Isuk-isuk keun bapa mikiran kieu nya kitukeun. Mikiran naon kitukeun nya ieu cenah indung si Aisyah. Atuh heueuh mikiran ieu mikiran kumbahaneun cai eueuh pan nya di jero dapur atuh kumaha kitukeun ku kumbaheun mending geus numpuk ieu nya sakieu cik kami menumpuk. Kapikiran panan nya sakieu oge kana pamikiran. Lajuna mah pan nya jadi bae ieu kukumbah dihareup imah dihareup buruan kitukeun nya jak kumahakeun ieu pan di jero dapur eueuh caian cenah kunaon boa. Panan di lembur kami mah nyah baraya ti kamari oge hujan gede bae angin ributnya mantakan ieu cai kami eueuh lah paralon kami meureun pegat doang nama ieu disusukan. Biasana panan sok kitu eta si selang teh sok coplok tina susukan jacai susukan gede panannya lajuna mah meureun eueuh ieu lah encan diendakeun ku salaki kami. Dasar mah panan salakina teu kaur ku ka sawah bae nyah boro-boro ning ngendahkeun cai balik burit panan capek kitukeun teu maido heueuh kami ge ka salaki. Ieu oge nya kami henteu nyeusehan nya boro-boro nyeusehan nya kukumbah ge eueuh cai komo ting nyeusehan meureun dasar mah hujan bae lah eueuh pi halodo-halodoeun. Teu karasa yah kami kukumbah enggeus-anggeus beh nyah baraya atuh heueuh pan ku ngomong bae mah meuni teu karasa ieu kukumbah oge meuni anggeus kitukeun.